Assalamualaikum. Ah, buka kana tuh. Waalaikumsalam, guys, kenapa? Eh, asa itu tip anjing. Nah, euy. Sok nganjuk anjing eta na naon? Ukuranna. Kurang anjing. Ah, kumaha tuh? Eh, kemana kuing? Ah, geus paling mah ieu. Aing anjing kumaha boga jam kudu atuh. Geus we kemana lah? Kumaha maneh kan kumaha? Hoream aing euy, dianyuk mah. Aing mah. Ah, buka. Kelas sekedap. Mangga kalebat, sok. Ya. Tutupan ieu teh. Sok tutupan. Ya baturnya, bener Ya. tutup. Bade tutup ayeuna ah. Ini mah yang dipijit tungkul lah. Yang dipijitnya. Dan ieu terus ponok kene. Ah, atuh ka dieu teh yang dipijit tungkulnya. Mohon sok lah. Siap lah. Kamari dah. Lah ini rauseun ah. Nih. Nuhun ya ah, anjing lah resna. Oh, nyakeun, siap. Tuh, ki dan nya dianyuk deui wae, aduh. Kurang ge. Si aya teh menang nganyukan wae.